Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kita doakan semoga beliau dipanjangkan umurnya, amin. Diberkahkan setiap langkah perjuangannya, amin. Turang sadaya pangarasana Ustaz Rahmat, sareng Pak Ustaz Dede, Pak Ustaz Sihabuddin, urang doakeun kurang sadayana termasuk Ustaz Iim. Doakeun kurang sadayana pamugi dicatet di Lauhul Mahfudz janten innama yahsyallahu min ibadihil ulama. Agak dikumpulkeun di poe kiamat sareng Amirul Mukminin Sayyidina Umar Ibnu Khattab. Amin. Mana panitia anak? Mana? Udah punggung ke orang bapak, balik ke salaman jeung saya. Urang muda ayeuna salaki urang damel atawa ngusep? Damel. Kana damel atawa kana manuk? Mun isuk-isuk ngamandian budak urang atawa ngamandian manuk? Manuk. Ari ibu sok ngaibakan manuk. Kitu. Oh, tara-tara ngaibakan manuk tara? Geus ngaco ieu teh. Nyonya Omanuk mampet. Tuluh, eta mah jarang deuing. Ala kardos, nomor kadua naon? Salat berjamaah di mana? Ka saha eta teh? Ka salaki. Osok dielingan, osok diemutan. Kade jangan ada dusta di antara kita. Osok. Sabab bahaya ketika ayeuna salaki cadu kacai, naudzubillah. Di mana-mana urang boga salaki tara kacai-cai acan, hede urang teh dikekepan, hede urang teh hubung keto berjamaah pamajikanana ieu tara kacai-cai acan. Ngan dina Bang Emo we tambah uplekna teh. Eta sadu kardos. Kardos. Mata kurang kudu kompak ngalaksanakeun salat. Tah eta ngeureuwas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanci tos beuki kapeuting karasa beuki tiris teh mun awewe mah sok jadi peungkeur keur lalaki kalakah beuki murung naonna ngan abdi reueus ieu teh ningal di wilayah ieu anu rame ngaji teh geuningan ibu i. Alhamdulillah bapak-bapak nama saeut aneh bapak-bapak mah kana ngaji saeutik nu haraladir tapi lamun kana dangdut kalakah nu lobana teh bapak-bapak leres kitu mah ngaji senenan salasaan reboan kamisan jumaahan bahkan ngaji mingguan nu pinuh teh ku ibu ib bapak-bapak nama saeut tapi aneh bin ajaib anu pinter lain ibu-ibu tapi anu pinter teh kalakah bapak-bapak kurang buktikeun ku survei siap kurang buktikeun mah bapak-bapak araya sok kurang pecahkan ayeuna siap pecahkan siap ka bapak-bapak heula pak teruskeun ieu ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Mana Allah rarepeh bapak-bapak. Itu ya itu. Itu jupuk. Araya bapak-bapak aya ieu teh. Aya nu bisa ngajawab, cik anu lalaki anu ngarumasakeun lalaki kabeh ngajawab. Teruskeun. Rabbana
hasanah. Aya amin. Untung ke amplop ge. Cicing ayeuna ibu-ibu buktikeun. Laki-laki bisa ngajawabnya. Cicing ayeuna ibu-ibu teruskeun. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasyada. Nah, jeung sadaqallahul adzim. Teh anu pinter mah katingali bapak-bapak. Sok sakali deui ah majarkeun dewek bohong. Teruskeun, Pak. Inna akhoyna kal kausar. Cik, ibu-ibu ayeuna sakali deui. Cik, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Nah, jeung aya sadaqallahul adzim deui. Sing horeng survei tetap membuktikan anu pinter mah bapak-bapak. Ibu-ibu mah lain ngaji sebenarnya anu pinter teh. Kalakah dang? Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Kalakah kana dang, dud? Pecahkan dengekeun ibu-ibu teruskeun. Hanya dia Astagfirullahaladzim jeung inuk jeung RT-RT na eta. Astagfirullahaladzim dagenahun seuna. Lanjutkeun. Mak sanajan beki kapeting rasana kalaka beki tiris tapi alhamdulillah pangajian mah aya sababaraha kauntungan kahiji mah maninta qala liyata'allama ilman ghufira lahu mataqaddama min dambi. Sing saha jalma anu ngalengkahkeun kadua sukuna kana tempat pangajian dihampura dosana teh alhamdulillah. Anu kadua na man salakal qoriqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu qoriqon ilal jannah. Sing saha jalma anu daek meniti ngalengkahkeun ngincit ngiciprit kana tempat pangajian komo daek tepikeun ka masantren bakal dimudahkeun engke di akhirat bakal nepungan manggihan nying harepan kana lawang surga alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu riungan sing jadi sababiah urang sadayana di akhirat jadi gampang, jadi mudah menuju kana lawang surga. Alhamdulillah. Tah kitu geuningan ngaji ngantong lila-lila teuing. Naon lila-lila teuing da panjang oge sok tara didenge. Cicicik mah urang ieu ya, urang taros. Cok. Jawab ieu di sing tarik. Ma. Ma. Cik ngeunah mana penek asup kabeh ari panjang asup saeutik ngeunah mana? Penek asup kabeh hidup sia bapak-bapak tau sia nu para renek cik sing kopak ngeunah mana penek asup kabeh panjang asup sawareh ngeunah mana panjang leres mah ngeunah penek asup kab oh iya mah ngaji leng ka mana-mana wae pikiran teh ngaji percuma panjang teu didengekeun kabehanana mending keneh saalit tapi nyelecep diamalkeun kana kahirupan sadidinten. Jadi wios ieu teu lami teuing wios. Kaleresan ayeuna teh abdi saatos di dieu bade menuju ka ujung berung.
doakan dinten enjing sing sehat sing salamat bade ka Malaysia bade syukuran. Doakan sing sehat, amin. Rek syukuran upin ipin di sunatan. Kia ya ma, halo. Ieu sia sanajan bapak-bapak nyara rempot nyara rumput tapi ieu teh kudu ditepikeun ku sabab ieu teh ilmu. Pak! Wei! Ya tugas ngumah wadah teh lain pamajikan tapi salaki euy. Satu juma. Tepuk tangan ibu-ibu. Dibela ku dewek. Naon sababna ieu momentum kemerdekaan? Saur dina undang-undangan penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak pri kemanusiaan dan tidak pri keadilan. Cek hukum pikih anu kuduna ngumah wadah teh lain pamajikan tapi salah. Well, sing tari meh kadenge ieu ku cucungik salaki. Yeuh anu sakuduna ngumah wadah teh lain pamajikan tapi salah. Well, yeah. Ya anu ngepel imah jeng bebere sugrianing perkara di imah teh lain pamajikan tapi salah. Kadenge pak? Dangles mah pun tugas pamajikan mah pak? Ya taat ka Allah, ngabdi ka Allah. Tugas anu kadua jaga harga diri. Kade harga diri tong dimurah mare ka sasaha wae ditawarkeun. Para di. Ditatawarkeun jaga harga diri jeung martabat diri teh. Ari ieu mah arek ka pasamuan kana undangan sagala dipake nu ararade, lipstik dipake, sendal nu hade dipake, parfum anu seungit dipake, eta teh keur ka undang. Cik ying harupan salaki kitu henteu. Paingan salaki hayang nyanung deui. Satuju. Salaki pirang pas keur hayang oge lain make minyak seungit kalakah dibalur ku aut. Atuh pas salaki nyium ngalamo teman kot pahit. Direken nyamuk eta salaki. Pas ya kudu ditepikeun paduli teh teuing dewek teu dionang deui ka dieu. Yeuh anu tugas ngumaha ngumah wadah nyeuseuhan beberes di imah teh salaki lain pamajikan. Well. Tugasna pamajikan nu katilu mah sing horeng taat hungkul ka salaki. Lain ngumah wadah, lain nyeuseuhan. Lain beberes imah, satuju mah? Kul ka salaki pamajikan ngancek salaki mah wayah nang umah wadah wayah nang umah wad taat hungkul cek salaki mah nyesuhan wayah na taat kudu nyesuh taat ka salaki kitu mah makana lamun pamajikan hayang halus hayang lemes, hayang seger entong seneng ngumah wadahku sorangan tapi sadiakeun pemban satuju mah cik tanyakeun ari pembantu sabaraha sasasih yo gajina kira-kira minimal 1,5 juta sampai ke 2 juta cik di bumi mah aya pembantu henteu kudu nama 2 juta teh di kapal majikan itu ngurus budak teh ya lamun pamajikan hayang awet ngora tetep hayang guricak gurinong gincong glowing tah nu ngurus budak teh lain pamajikan tapi baby sih sabaraha gaji babysitter 2 tepikeun ka 3 juta menang teh mah 2 tepikeun ka 3 juta sebulan kudu nama total nama 5 juta nampin teh ya siang ngumah wadahnya seuhan ngurus imahnya ngurus budak teh capek leres mah
sing tarik jawab nama capek teu ngurus budak, ripuh teu ngurus budak, naha borojol di borojol deui leuna. Ya paingan geuning kararitu kumaha ieu teh. Teruskan wae, teruskan toh. Teruskan dangeunah nyeun budak mah. Hadirin sadayana anu sami hadir, keun caroge nyara rumput henteu hadir di payuneun oge dangadenge ieu teh pangeras suara. Yeuh. Ari pamajikan hayang gelis dituntut servis ka salaki hade tapi setoran kurang. Setoran kurang. Justru Pak di zaman ayeuna mah saeutik-saeutik duit teu weleh ku duit leres mah. Sing tarik mah meh kadengeun ku cucungikna yeuh ngurus budak butuh duit. Ka pasar tongeng kudu mawa duit. Resiko dapur kudu make duit. Biaya sekolah kudu make duit. Itu telat-telat leres mah make duit leres tong bobora ngurus budak biaya sekolah meser saragam kabeh oge butuh duit tong bobora nu kitu jaman ayeuna mah bahkan paeh oge butuh duit. Saya tanya nyebut duit teu butuh dua. RT catat tinggal itu anu tiung nak koneng tiung nak kayas tuh sana nyebut duit jadi mun maut wawalan takut duit yang berem lu bu RT bu RT oke okay? Cirian siatah wawalan butuh duit termasuk jauh di jug-jug angang di teang abdi datang ke dia oke okay? Butuh doa. Saya tadi nyebut duit eta. Nah, teu butuh. Teu butuh sumpah teuing dewek ngan pamajikan sok nanyakeun. Eta hungkur makana riweuh init judulna ngaji panitia sia awas daripada dewek gelut jeung pamajikan aing mending gelut heula jeung panitia aing ngaji. Oh. Gitu. Mana panitia nak kabeh tong nyumput euy? Aya. Mana? Tah Abas, talian panitiana. Tah kitu mah. Yo, naon sababna maot butuh ku doa? Dina kitab Hilyatul dina kitab Minhajus Sawi jilid kadua Sayidina Umar ngadawuh kieu, mah, yo dengekeun tong katipu. Kade entong kabelejo bisi aya anu ngaku ustad keur naon sedang ngadoakeun mayit naon sedang ngadoakeun deungeus teu maot geus eueuh hubunganna tong direng ye dina Minhajus Sawi saur Sayidina Umar as-shadaqatu ba'da dafni sawabu hayya buko ila salasi ayamin. Ari sedekah ka mayit saatosna dikurebkeun sedekah naon wae saur Kanjeng Nabi walau bisurbatil ma sanajan sarekot ku cai. Saur Sayidina Umar berkah tina sedekah eta barokahna bertahan sampai ka tilu hari. Jadi mayit tenang di alam kuburna moal ditanya ku malaikat naon sababna barokah sodako. Saur Sayidina Umar dilanjutkeun wa sadaqatu fi salasi ayamin yabqa sawabuha ila sabi ayamin. Lamun mah sadaqah dina poe katilu barokah eta tina sedekah bertahan sampai ka 7 hari, sadaqah tina 7 hari engke bertahan sampai ka 25 hari. 25 hari sedekah deui, tahlil deui, ngadoakeun deui bertahan sampai ka 40 disebut matang puluh. Matang puluh ngadoakeun deui sedekah deui saur Sayidina Umar yabqa sawabuha ila mi'ah sampai ka 100 poe disebut we ngadoakeun pas 100 poe teh disebut nat
Natus cik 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 arek nanya ari di wilayah iya lamun aya nu maot osok tahlilan tarak setan nyebut osok sah manya nu maot tahlilan atuh sanaot iya saha ajengan anak iya di dia anu ngajarkan manya aya nu maot ngiru tahlilan jeung dikuburkan ditahlil gitu tah saur sidina Umar lamun sodakoh dina poeka 100 siap ko ilah sana tepikeun ka sataun disebut haul tah sodakoh dina sataun siap ko ilah alhamdulillah sampai ka 1000 poe disebut nyewu di Jawa iya teh lain di Hindu lain di Buddha tapi ajaran Khulafaur Rasyidin Sayyidina Umar ngan Imam Tawus seorang tabiin beda formasina upami Sayyidina Umar mah hiji tilu tujuh tahlilana teh 25 40 terus 100 terus hawal terus nyewu unggal tahun we terus hawal saur Imam Tawus mah hiji dua tilu opat lima genep tujuh ngketos tujuh hari langsung ka 40 eta mah ti seorang tabiin Imam Tawus naon sababna dasar hukumna saur Kanjeng Nabi jalma anu maut di jero kubur teh kena ku fitnah fitnah naon kegoncangan ku sabab liur jeung stres nanya na malaikat kudu dijawab tah barokah anu sedekah ma ahli warisna anu ngadoakeun barokah anu ngadoakeun jeung sedekah mayit di jero kubur tenang dina keadaan nikmat alhamdulillah makana sepuh ku kapungkur guru-guru urang sadayana lamun aya anu maot teh sok didoakeun ku tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad dur rasulullah naun sababna ngagedekeun kalimat la ilaha illallah saur Kanjeng Rasul dina kitab lubabu hadis ya waman kolaha sing sahajal ma anu macana kalimat la ilaha illallah dakholal hisni maka asup eta jalma kana penjagaan kami waman dakholal hisni amin amin ikobi mun asup kana penjagaan kami salamat dina siksa kami paingan atulamun ayanu maut didoakeun teh ku kalimat la ilaha illallah itu kurang kuatan sayyidina Nabiullah Daud alaihi salam wasiat kepala putra sareng umatna euy kadesia dawamkeun istiqomahkeun kalimat la ilaha illallah naon sababna lamun langit tujuh lapis lamun bumi tujuh lapis dihijikeun dua nana terus ditimbang disimpen di sabeulahna kalimat la ilaha illallah moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah sanajan tujuh lapis jeung tujuh lapis bumi bumi ku beratna kalimat la ilaha il paingan atuh didoakeun ku kalimat la ilaha illallah nu kadua pak Nabi Musa kalimullah munajat ka Allah Gusti pasihan abi zikir kalimat mun mah kalimat eta didawamkeun ku abdi abi bakal asup asup kana umat anu mulia tur dimulyakeun ku Allah saur Allah mah da kalimullah Nabi Musa mah Musa dawamkeun la ilaha illallah naha Gusti kedah kalimat eta ya sia Musa lamun mah tujuh lapis langit lamun mah tujuh lapis bumi terus dirapetkeun digantungkeun tengah-tengahna kalimat la ilaha illallah ancur tujuh lapis langit jeung tujuh lapis bumi ku beratna nanggung kalimat la ilaha illallah kitu geuningan tah makana kudu kersa ngadawamkeun tahlil siap sadayana urang sasarangan siap mudah-mudahan sing jadi saksi sabab dina duratu nasihin pak di zaman Bani Israel umatna Nabi Musa pernah mengucapkan kalimat la ilaha illallah bari nyepeng tujuh batu dicaritakan diriwayatkan di akhiratna kudu asup kana neraka digusur ku malaikat pas rek dilelepkan kana neraka
pintu neraka katutup ku batu, gusur kana lawang nu kadua katutup ku batu, sampai kana lawang nu katujuh katutup ku batu. Malaikat munajat ka Gusti, Gusti ieu teh jalma teh kudu kana neraka tapi naha pantokna katutup ku batu. Saur Gusti, Gusti mah maha uninga. Malaikat sia malak aing jadi saksi apal hiji waktu eta jalma pernah ngucapkeun la ilaha illallah bari nyepeng tujuh batu, eta batu jadi saksi sehingga nalika digusur kana neraka teridoeun. Makana mudah-mudahan ieu sadayana menjadi hadir, bahkan jukut, bahkan karpet, bahkan senal jadi saksi nalika urang ku Allah ditakdirkeun kudu asup kana neraka di halangan ku senal na kaduruk beak dilelep. Kitu geuningan, siap urang sasarangan maca la ilaha illallah, siap. Siap. Aduh. Wios ngaleut heula wios. Alhamdulillah cai herang, segernya cai herang mah sabab cai murah. Alhamdulillah murah. Eueuh ci kopi ieu euy. Ieu saha panitiana ieu? Ngareken cupang ka dewek. Jiga lauk cupang we tad. Eueuh kopi kitu. Kayak dibungkus di dusan sekalian. Sekian lama aku menunggu kedatangan ti kopi. Rek datang moal ieu ti kopi. Cikopi, kedatanganmu ku tunggu telah lama. Awek mual datang imual. Lamun mual datang ek jagoan we ya. Mual wakal diteruskeun. Tah bener. Ari kasih mang gondrong dibere ari ka dewek henteu. Mana ieu panitia rek datang kopi mual. Ih, dengkur utang lila-lila tuing. Pak RW, ayah Pak RW. Mana Pak RW na? Mana Pak RW? Pak RT, ayah Pak RT. Mana cung? Ayah, urang doakan Bu RT asing sehat, amin. Sing panjang umur, amin. Tepikan kaki amah, amin. Kabeh geus maranaot sesa sorangan we. Sia ta bingung sudah kumaha aing geus dikuburkeun. Sesa sorangan. Moal diteruskeun eueuh kopi mah. Kopi naon buru naon we. Wios ciherang heula wios. Selamat menyaksikan. Bismillah. Ma, ieu teh aya cai susu. Yeuh, Bu RT. Trauma abdi teh nginum cai susu teh. Di Garut aya pamuda eta ku barokah nini-nini meunangkeun pamuda. Kawin da isukna teh kejer. Dipariksa ku dokter, Pak, sing horeng karacunan. Nyedot susu kadar war. Nyedot susu nini-nini makana sieun daripada aing kejer balik ti dieu mending keneh teu diinum. Mending keneh cai kop. Mana ieu teh arek datang mah. Bawa pesena ka nagreg yeuh. Kumaha ieu teh? Bu RT teu ngarti-ngarti acan. Lanjutkeun mah. Tah geuningan kitu la ilaha illallah teh kade tong lalawora. Tong didenge lamun misalkan aya nu nyebutkeun tahlilan teh bid'ah. Dolalah sanafinar. Ya, rek dolalah kumaha? 100 tahun kafir, 1000 tahun kafir ku gara-gara nyebutkeun kalimat la ilaha illallah eta langsung berubah tina kafir jadi mukmin, bahkan menang miftahul jannah, menang kunci surga. Siap sasarangan, siap. Tinggal panangan abdi ieu ka sadayana ieu. Tinggal kieu macana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Siap. Sadayana, sadayana, sing jadi saksi, amin. Satu, dua, tiga. La Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan ieu sadayana sing jadi saksi, amin. Ma, kusabab ieu teh langkung wengi sareng teu tiasa lama-lama, da jatahna tos kompromi neme teh satengah jam sewa. MOU-na sakitu. Ngan hampura lamun mah hoyong leuwih ti satengah jam berarti judulna ngalemur. Lain seuri Bu RT. Nya abi ayeuna di antosan di ujung berung. Teu da kopi na ge can datang kene. Kitu. Ngadaguan kopi heula wae atuh. Jeung kuduna atuh sakalian. Da biasana ari ngopi mah raosna teh bari bari disuruput atuh mah nya. Heeh bener jengkop jeung ududna kopi mah Pak Haji ah. Ududna kasih tahu tah bere nya ududna naon. Lanjutkeun heula mah lanjut. Ningal ka dieu sadanya nya kareun sadayana ka dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, aruhan itu jika nama canda lahar. Panitia urang liburkeun heula setengah jam urang taruang heula. Siap? Tuh. Sok buru kaluarkeun eta sesa PKH RW. Yeuh mak, lamun maca ayat suci Al-Qur'an, waler Allah. Siap. Tinggal panangan ka dia tinggal. Allah. Nah, tongbak ieu yeuh. Allah. Meureup, siap. Sok sadayana, 1 2 3. Allah. Tos kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Eta nasi mah beureun, can dikieukeun. Kau yang berjanji, kau yang mengkari, kau yang memulai ke yang ke hafal kena dangdut mah. Nah tadi betrari rean engap mah ngahaja sugan we ayo mawat siata proyek proyek si ustadi dia walhamdulillah akhir tu dia can kene datang ni kopi lah kumaha ayo siapa tahu. Hapunten anu kasuhun ka panitia bade bewara bapa abdi teh polisi mah bae teu nanyakeun oge aslina bapa abdi polisi kan ti Garut. Nah sok ka dieu keun naik ka dieu mah bapa abdi teh polisi tah kopi tah. Wih alhamdulillah ieu hiji sewang kopi naon ieu kopi hideung ngarekan dukun ka aing. Ngarekan dukun ku ieu tah kopi hideung alhamdulillah panas kene keun. Yo ka panitia bapa abdi teh polisi mah ngabejaan kade sia sing hati-hati hirup di perjalanan
Senaun sababna rajia teh ayeuna mah lain berang wae isuk-isuk sore bahkan tepikeun kaput. Hiji waktu abdi balik ngaji mah di rajia, prit. Tolong ke pinggir, Pak, saya pulang ngaji. Pakai gamis, pakai sorban, pakai kopeah, pakai imamah. Enggak percaya, Pak, karena sekarang banyak teroris yang berjubah. Makana tongkat ibu. Tongkat ibu ku jubah, tongkat ibu ku sarung, tongkat ibu ku setelan. Dipariksa siapa? Pantoka hiji, pantoka dua sampai ke bagasi dibukakan. Dina bagasi ningali aja beas, aya cau, aya opak, aya ranginang, aya bakakak. Bener cek polisi balik ngaji, makana siah panitia tong nyiksa kain. Daripada ditahan ku polisi, buru-buru ti ayeuna wadahan eta kana dus. Aya cak siah awas Bu RT. Gitu. Ieu mah dadeuk ka tong dibere, ieu mah pribumi. Tong dibere ajengan ieu. Nah gitu mah. Ya. Aslina, abdi gaduh sepuh polisi di Garut. Kaleresan abdi di Garut, nepangkeun mah. Aya urang Garut jadi aya. Cung urang Garut mana? Aya bapak-bapak urang Garut. Tong aneh euy lamun aya urang Garut di hiji wilayah, kabokina teh ngadon gararapleh, bener. Teu gapleh ngadon musuh, bener. Yeuh amanat ka ibu-ibu, lamun salaki masih keneh resep musuh, komo resep gapleh entong dicarekan kalaka setru. Satutup umur moal cager-cager panyakit gapleh mah antep da eta mah hiburan. Ngan masuk dedengekeun daku babaturan lagi nusok gapleh masuk didoakeun teu bener. Pencit-pencit. Eta sia paehan-paehan-paehan, Pak. Eta podaran modar mah. Makana urang doakeun nu masih keneh resep gararapleh sing engal-engal mohon ampunan. Eta sanu make tiung hideung eta. Wanian ka salaki ngadoakeun modar. Pak cirian tanu pake tiung hideung pangharupna jeung tiung beureum tah Bu RT. RT sia tah didoakeun ku pamajikan modar. Kitu sing sabar maknya. Mudah-mudahan sanajan urang kieu kaayaanana nu penting mah barokah jeung sehat. Amin. Percuma urang loba duit, percuma salaki pangkatna tinggi, nya percuma gajina galalede tapi teu satia ka bojo, percuma. Leres mah. Cik abi bade naros ka mah, sering teu ngadoakeun caroge seuna beunghar. Sering teu ngadoakeun ka caroge seuna sukses. Sering ngadoakeun ka caroge seuna seueur artosna, sering. Ku abdi di walor ayeuna mah hampura tong wani-wani ngadoakeun kitu deui. Eta kacilakaan keur pamajikan mah. Tong ngadoakeun ka salaki seuna sukses, naik pangkat, seuna loba duit, montong. Naon sababna? Salaki lamun geus loba duit mah tingali motor bekjul dirubah jadi NMAX. Pager geus reyo dirubah jadi alus. Mobil anu tadinya biasa jadi alus, imah direnovasi jadi alus, kabeh geus alalanyar, mikir naon mucan anyar ya? Pamajikan. Sian. Kitu tah, makana arek ngadoakeun ka salaki moal. Tah cirian siapa? Nu cala anu eta teh pake rok naon teh? Calana pink. Cirian tah, Pak. Itu doakeun sajabina sukses seueur artos teh soleh kitu sing rajin ibadah ngan kade ibadah getol tapi teu jeung elmuna saur Kanjeng Rasul mardudatun latuk balu hampura ditolak moal diterima berarti ngaji teh pen makana pinuhan masjid, pinuhan madrasah, tah pinuhan pasantrenna si ustad, sing daek ngaos. Di saat aya pengumuman buru-buru sing daek ngicipit pinuhan init ka tempat ngaji.
Salah wae. Jadi penting ngaji teh, Pak. Penting. Makana ieu pepeujeuh ka sadayana, hampura ma di wilayah ieu kade tong jauh ti ajengan ti ulama setempat. Naon sababna? Ku ajengan ustad ulama setempat 24 jam siap ngabantu. Sok aja nu syukuran 4 bulanan sumping ka saha? Ka ustad. Syukuran 7 bulan ye alhamdulillah sumping ka saha? Koceak dengek tengah puting aya nu kasurupan minta tulung ka saha? Ieu sanes budak arek ngahitbah, bahkan aya nu arek ngahitbah aya nu nanyaan ngadoa nyuhunkeun ka saha? Ieu syukuran sanes budak teh geus lulus kuliah ka saha? Aya nu maot dikurebkeun dibawa ka kuburan ku saha? Dora ka eta ustad titah mangul pasaran. Tenteuingan urang dieu mah tah. Cik kabeh oge toleh ti ustad makana sia dora ka. Ciri-ciri na hiji jalma cirikeun tah anu mulai ngewa komo wani ngamusuhan ka ajengan ka ulama. Pas maot na tingalikeun, pas saksikeun abdi mustahil bohong. Tingali lamun mulai ngewak ka ajengan, maotna bakal kejer mah usik-usik acan. Nya atuh mah nya maot. Ya serius tah si anu wani ngewa komo ngamusuhan ka ajengan mah tingali mun maotna moal aya nyawaan. Bismillah. Nya atuh ari maot mah nyawaan. Tah geuningan kitu mah yeuh sia makana yeuh. Sakabeh perkara ieu ajengan de ustad teh butuh bahkan 24 jam koceak dengek peuting borojol lain ngajuru datang ka saha bener mah ka bidan entong ka ajeng tong ka ajengan cilaka ustad Sofyan hampura minta tulung bojo abi sena bade babar bade ngajuru alhamdulillah tat aya proyek pengen ngeskolot heksial tat urang tutup dongeng ngadangkak oke eta didagoan sapara 4 jam setengah jam teu kaluar kabeneran ajengan mah loba doa kuruntul tinggal tunggular gagak tinggal tunggal ari tunggul sia tunduk ari tangas sia depak kasimaku pangawas aing sima aing sima maung neuleu aing siga maung dihakeun sia ku aing paingan orok teu kaluar da aya maung beureum deui macakeun deui eta jang jawokan eselepetet eselemenin aing meletet hayang nin ah teu jadi kopi we deui bismillah pas sajam eta dipapatkeun kabeh kalimat jeung doa-doana pas bentar ruas astagfirullahaladzim eta aya nu hideung katingali buah sirah budak dibedol jiga nama kudu dibantuan gugut set koceak teh eta nu ngajuru aduh sia Ustaz Sofyan naonan jeung ngabedol bau aing sugan teh sirah budak sing horeng teh saeta nu tiung coklat wawanianan kitu sanu nyebut naon eta makana yeuh nu arek babar mah disunahkeun kudu dikur dikurud heula mah ngan anu tos nini mahampura lain dikurud dicabut cabutan lain seuri sunah nah seunah ajengan kudu dicabutan ameh peungkeur deung nah seunah geus dicabutan bea kabeh henteu peungkeur buru-buru dilicin setrika mah kituna wayahna bapana tungkulan pas borojol ka alam dunya buru-buru adanan belah ka tuhuna komatan belah kencana naon sababna dikudu dikitu kanjeng rasul ge ka sayidina hasan sareng husain kitu kudu buru-buru lamun telat ngadanan jeung komatan bisi kapiheulaan dikiihan iblis ku setan sana dikiihan orok teh jelina makana bantangul hese ngagugu ka kolot ngalawan wae ka kolot heuda salah kolotna atuh mere ngaran salah ka budak teh saha ngaran budak teh enton eta siatan pas di absen di sakola jang jeung saha hidep ka dieu bapak enton emak kalah ka seuri eta buruna
Ayah bapak entot emak sini teh. Oh maksudnya teh bapak entot emak. Tak makan kade ah tong salah merengar. Saur Kanjeng Rasul di nak kitab Waidul Muhtaroh ya hirup nak budak jodoh pati bagjat cilaka hade jeng goreng nak gumantung kumaha cek ngarana makana sing hade merek ngaran ka budak teh kumaha saat da atos sumping ka ajengan nanya engke bakal diitung bere ngaran anu hade sabab baik dan burukna anak tersebut gumantung sesuai jeung ngaranna makana sing hade mere ngaran budak teh siap tah kitu sadayana angkat pandangan sadayana angkat mudah-mudahan ia wilayah sing langkung-langkung berkah amin sing langkung-langkung jembar amin sing ditebihkeun tina balai petaka jeung musibah amin angkat pas sadayana pak tong nyempeng kanyut pak angkat cenah ya nabi salam alaika ya salam alaika ya habib salam alaika tapi sadayana tapi sadayana Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam alaika salam mudah-mudahan anu ngaoskeun dieu selawat cing sarana rehat amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bidurubi wa kawaiha wa afiyati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
dan syukur. Usapkeun kana rarai. Alhamdulillah. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah, di awal dugikeun ka akhir parantos beres. Pamugi ieu jantan wasilah urang sadayana nambah-nambah kana ilmu. Amin. Salajengna pamugi urang sadayana langkung mikacinta ka Kanjeng Rasul. Amin. Urang langkung memahami ka anu nyiptakeun urang ka Allah. Amin. Sabab anu wajib jeung nu awal ka jalma-jalma anu boga akal. Ma'rifatun ilahiyah. Kudu ngarti, kudu apal, kudu nyaho ka pangeranna. Bistikonin kalawan kayakinan. Tah eta teh pamahaman teh teu bisa kitu wae apal lamun teu ngaji. Makana abdi amanah ka warga ka sadayana tong jauh di ajengan, sok reuyeuh ngaji. Apal jeung teu apal eta mah lain patokan, nu ditugaskeunna mah ngaji. Nah, siap sadayana? Terakhir angkat pananganana. Dadah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.